Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam interaksi, semoga sehat selalu, panjang umur dan lain-lainnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih yang sudah nonton, terima kasih yang susah break. Terima kasih yang sudah nonton dan lain-lainnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga sehat selalu dan lain-lainnya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bertemu lagi dengan saya si Cengeng. Kuing si bangok aduh ngau ngeng tuh tingali urang geunaheunnya yeuh di sawah ya duh ningali pemandangan ieu mah duh ulin teu ngahaja gawenya. Tuh ditungtung kulon nepi ka tungtung wetan tingali pemandangan nepi ka geunaheun. Euy aduh. Kunaon lain euy mun jadi huntu. Lain aduh uing teh aduh duh teh kibat ku geunah tuh ningali awan, ningali tangkal, ningali cai nepi ka aduh sejuk jeung seger kana panonna oge teh tingalian teh mencrang euy. Nya bener euy henteu sareksek. Kaindahan ieu mah nya kaindahan urang tos gawe langsung ulin ka dieu ngaliwat jalan dia bi aduh di sawah batur kagarenaheun deuh. Di sawah urang belah kaler jeung belah wetan tuh nu diurus ku urang jeung belah dieuna. Ayeuna urang aduh tingalian teh nepi ka kieu nya asa geunaheun. Nyata duh kanikmatan panon teh nya kanikmatan paningali tuh nepi ka kitu. Mantap urang kudu syukuran teh di dinya panon ge dibasihan kanikmatan ku titingalian anu geunah ka geunah-geunaheunana. Urang nyeun puisi ayeuna mah. Wahai pesawahan-pesawahan yang indah. Sawahnya yang baru ditraktor. Serta awan putih yang cerah dan pohon-pohon serta pegunungan-pegunungan yang indah yang membuat mata menjadi berbinar-binar, yang membuat mata tidak kesat mata, yang menjadikan kegeunahan. Ilaing mah teu nyambung puisi teh atuh kitu. Ai puisi teh nu alus nyambung. Pan ieu mah disakainget teh ya puisina gercep teh gerak cepat. Tah kieu nyan puisi mah yuh. Air sawah yang bening, air sawah yang bening. Pohon-pepohonan yang berhijau-hijau serta awan yang cerah yang membuat hatiku menjadi tentram dan damai apabila duduk di sana. Pesawahan, pepohonan dan awan semua bersatu menjadi pemandangan yang indah apabila dilihat dengan mata. Ilaing bagus puisina euy, sinarieun nyambung. Apaan diajar uing oge atuh. Nya bener aduh. Dia tidak cantik mak, dia tidak jelek mak, yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Setia ka saha? Nya ka anjeun pan meureun anjeun mah keur berbinar-binar lamun secara teh mah keur puber. Ilaing mah bisa wae. Alus ilaing mah puber ka awewe. Da alus mending kitu begar mah ka awewe kan bare kolot rek kitu oge yang penting nyaheun. Ka ilaing komodo dari eta mah geus puguh. Entong ning ilaing batur oge harayangeun. Lamun jodoh jeung anjeun mah beukeun bae lah geus we tuluikeun. Kawin buru-buru ulah diengke-engke.
pancen ka dieu dilakeun geuningan ti kamari saminggu saminggu 2 minggu ieu uing pan gawe di dieu can datang-datang. Kan bae atuh kan bae tungguan menanti seorang kekasih. Menanti seorang kekasih yang datang di hari ini tapi can datang-datang engke we meureun. Yang penting ulah minggu lapuk we. Da suatu saat pasti datang lah insya Allah. Geus langsung kawin lah geus puguh kitu mah. Nyata uing oge ditarima nembak malahan ti heula. Ngungkapkeun cenah deket jeung uing mah cenah resep jadi kumaha nya bungah we selalu. Jadi hati teh asa tenang cenah ngomongna. Mata kitu ge hayangan ka ilaing tinggal ilaingna, ilaing hayang teu. Nyapu atuh sateda geulis da segala rupa walaupun kolot oge da uing oge bogoh kan bae aing mah yang penting bener. Geus kawin ke ku urang diomongkeun lah kan bae jeung urang eta mah naon teh nanyaanna mah. Wang beres beberes mah. Lah kan bae ka uing mah teu kudu mere duit yang penting kudu desa bungkus. Ilaing mah makentong make udah sabatang pan aing teh teu boga duit meureunan. Kan bae uing mah niatna we niat ngajejehkeun yang penting sugana uing kabawa alusna kabawa ieuna. Jadi ganjaran yang uing. Atuh lah bae kapeutingkeun urang jadikeun ku uing ditanyaan buru-buru keur ka dieu kitu nya. Urang jadikeun lah. Lain nu ngajadikeun ngomongna. Ada tanggung jawab kuring eta mah sarua jeung ieu bisa diwalian ku kuring teh. Ari kudu dibejakeun mah. Aku mah ari kitu mah atuh meureunan kan teh meureun naon ilaing sebagai naonna. Uing teh lamun secara teh mah meureun kapialo tapi naon teh kadinya teh. Sarua umurna mah jeung uing ngan maksudna kapialo ting pokona uing teh bisa pokona mah. Da ti lalaki bisa ngawalian. Atuh aing teh meureun jadi amang ke teh meureun ka ilaing teh nya. Lamun jadi mah jadi amang. Aduh ilaing ti kamarina nawaran ti Saudi jadi jeung alo ilaing euy. Kitu pan jodoh mah kitu jodoh pati bahagia cilaka mah lain urusan manusia urusan Gusti Allah gitu. Mun urang kudu aya jalan syariatna neangan ikhtiar berusaha. Tah sakitu dongeng ti sim kuring. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang tidak mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.